Halo sayang. Iya, lagi di rumah. Gimana? Kapangi satu teleponan jeung awewe. Naon hantu? Eta bieu. Lah dibejakeun atuh. 50.000 hayang aman mah, urang mah bejakeun 50.000 mah. Tapi ulah dibejak kasih sanya. Moal aman saya 50.000 mah. Tenang. Kamari uwa geuningan. Naon? Kok aing gebejakeun sia. Naon? Kamari uwa ngebonceng awewe saha sia sok sia. Di mana? Gandeng di jalan kamari ngaliwat sore-sore. Lah emang didinya nempo. Nya nempo atuh. Ya balik deui ulah bebeja ah. Jadi Wah, terus kumaha tuh? wah, 2 lamar. Oh iyalah. Hayangkeun bae asal aman we. 2 Ya, lah. Hanya dinombokan euy. Tah. aman ya. Lah, heeh, 2. Ya lah. Da kamari nu dibonceng ku urang mah pamajikan cia selud. Nyi, hari eta aya bahan bangunan di bibir imah nu saha teh? Nu si Udin Kang nitip heula cenah moal lila da. Oh, sugan can saha. Jang naon cenah? Jang nyieun kamar cenah Kang. Tapi mini asar da ararane. Aneh kumaha? Aneh Kang, piraku aya kamar ukuranana 2x3. Oh nya sedang we atuh. Ari ukuran kamar 2x3 mah da soranganan mah sedang masa gitu mah. Sedang kumaha ari Akang? Atuh meureunnan kamar ukuran 2x3 mah sarua jeung foto nu aya dina KTP. Hari jalan ke Bandung ke paling mana? Duka teu apa? Nah, mah kita apa? Ih, nyamuhun Pak, teu terang abi teh. Heuh, atuh lain sing apal pan puguh urang rek nanyakeun. Mun urang rek nanyakeun teh kudu apal. Kan urang rek nanyakeun atuh. Jadi kudu apal jalan ka Bandung ka mana? Nah, mah kita apal. Belet-belet euy urang oge apal. Nanyakeun. Atuh ari apal make nanyakeun. Oh, hayang nyaho we di dinya apal henteu. Terus tunyung. Kang, ditinggalian teh Akang poe ayeuna meni goreng patut. Naon nyi? Ditinggalian Nyai Akang meni goreng patut. Naon sakali deui. Goreng patut. Jugan panon nyai maka asupan jurig. Dan naon sababna hordeng lamun burit sok ditutup-tutup lamun geus sore. Nyaho atuh ada geus sore mah ditutupan atuh da bisa noong poek. Lain atuh. Dari kitu kumaha sok geus cicing lah liur lah liur. Iya. Naon sababna hordeng lamun burit sok ditutup sabab isukna dibuka isuk-isukna. Da lamun isuk-isukna dibuka mah burit moal ditutup-tutup. Kang, uang ka kebon yuk uang ngalah sampe. Ka kebon saha nyi? Ngaco we kawas boga kebon. Ka kebon saha we Kang atuh nu aya sampean. Selo dari sianya ke mana wae. Urang di teangan sia mah kasih mana wae tuh. Aya urang teu ka mana-mana ih. Kan urang inget wae geus aya meureunnan saminggu mah. Inget wae berang peuting urang mau ka maneh. Wah, aya naon atuh sinariun. Heeh, urang inget ka urang. Bener sih urang mah geus aya samingguna. Dah, inget wae urang mah heeh. Sarieun. Heeh, bener aslinya urang mah udah neangan maneh eueuh wae ternyata di mana tuh. Aya urang mah di imah tara ka mana-mana. Aya naon sinariun inget we ka urang? Heeh, urang inget wae ka maneh teh kapan maneh boga hutang ka urang can mayar-mayar nya kira mayar atuh. Nyi, erek milu moal piknik ka Pangandaran. Moal Kang da batur ge nu ka Pangandaran baralik deui. Oh, kersa sih geuning. Nya seuy aya mah keur haroream gawe. Lain urang mah aya ku zaman ayeuna. Kumaha? Teu mun naringalikeun budak mara ku zaman ayeuna gitu nya. Sakapa mah hayang seuri urang teh. Hayang seuri. Heeh. Teu boga euy urangna euy. Hah? Teu boga. Naon teu boga? Hayang seuri lain.
Maksudnya teh hayang seuri gitu ningalikeun barudak ayeuna. Orang teu boga mun boga mah dibere ku urang. Mun boga mah urang teu boga ilmu hampura we. Adalah lain kitu urang teh hayang seuri ningalikeun barudak ayeuna gitu. Hayang seuri. Heeh, Urang teu boga hampura, ulah maksa urang lamun boga mah dibere ku urang hayang saku kumaha oge. Teu boga urang hampura mah. Astagfirullahaladzim. Wah, Eling, urang teh hayang seuri teh lain maksudna. Kumaha atuh urang teh nya? Hayang seuri. Heeh. Urang keur teu boga hampura teu bisa mere mun boga mah ku urang dibere seuri hayang sakumaha. Kang, mun kumis cukuran dikerok sing bersih. Nah, emang kumaha gitu? Gila Kang, meni jiga hileud bengsrat.